Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu ala dini kulli wa kafa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdah la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhul ladzi la nabiyya ba'dah amma ba'd. Hadirin jamaah pangosan rahimakumullah. Puji sareng syukur urang sami-sami panjatkeun ka Allah Subhanahu wa taala ku hidayah tur inayah ti Allah urang sadayana tiasa kumpul riung mungpulung di ieu majelis. Mudah-mudahan aya dina ridho sang rahmatna Allah. Amin ya rabbal alamin. Para sepuh miwah sareng sadayana, materi anu kusum kuring sejadi dugikeun dina ieu kesempatan hiji hal anu sering pisan dibahas nyaeta salah sawios ayat suci Al-Qur'an anu dicantumkeun dina logo Persis gitu. Dina logo Persis didinya diuniakeun auzubillahi minasyaitonirrajim diserat wa antasimu bihablillahi jami'a wala tafarraqu. Wa tasimu aranjeun kudu cekal deleg, kudu nyekel pageuh cing kuat bihablillah kana tali Allah wala tafarraqu jeung aranjeun ulah paburencai. Para sepuh miwah sareng sadayana, ieu ayat sapotong tina surat Ali Imran ayat ke-103. Jadi ieu ayat teh ayat ke-103. Pinangtos kapungkur nu ngadamel organisasi teu sagawayah ngalebetkeun ayat buka ieu serat begitu. Tinangtos dipilih kalayan anu luyu jeung pamaksudan. Para sepuh miwah sadayana, lamun ditingali tina kitab tafsir nu kusim kuring kabaca dikawitan ku kecap al-hablu. Pan dina eta ayat teh wa antasimu bihablillah. Aranjeun kudu nyekel pageuh, nyekel sing kuat sakuat-kuatna bihablillah kana tali Allah. Tinangtos ieu teh bahasa majaz ya, majaz kiasan. Maksudna naon tali Allah teh? Tah dina tafsir Al-Baghawi ieu diuningakeun al-hablu ari nu dipimaksud kecap hablu nyaeta tali dina ieu ayat teh as-sababul ladzi nyaeta ieu teh nu jadi sabab ya tawassalu bisa nyambungna gitu bihi eta hal ila bugiati kana tujuan. Jadi definisina saur dina tafsir Al-Baghawi mah nah disebut hablu tali sabab eta teh nu bisa nganepikeun kana tujuan. Jadi cohagna mah kieu. Tali ieu teh kiasan. Disebut tali ieu teh ngahubungkeun jeung jalma nu nyekel deleg kana tujuan eta teh tali. Ieu teh hiji bahasa anu endah, siga sederhana nya tali, padahal lamun ku urang dilenyepan dugikeun ka ayeuna, sok sanajan geus modern, tetep disebut al-hablu tali nu nyambung mah ieu teh hal anu kacida hadena. Cobi we dina bayangan kapungkur mah penten nu kabayang disebut tali teh tamang kapungkur mah. Jadi bayanganana tamang gitu. Sedangkan Allah kan maha sagala-galana. Jadi urang keur ngahontal kana kabagjaan teh kudu nyekel deleg kana tali anu nyambung ka Allah gitu.
bahasa kiasanana. Tah dugi ke ayeuna ge tali teh da teras ieu teh. Moal dugikeun ka teu aya disebut tali. Cobi we. Gedung bertingkat, ayeuna mah tos teu nganggotamang, tapi tetep di lantai hiji dugi ka lantai nu puncak, upami naik kana lift pan eta teh ranteng tali ada dinya teh. Jadi tali teh hiji hal gitu. Anu bisa nganepikeun kana tujuan. Tah wa tasimu bihablillah aranjeun kudu cekal dalag cekal pageuh kana tali Allah. Hartosna kudu nyekel pageuh kana hal anu bisa nganepikeun kana tujuan. Ari manusia tujuanana naon kitu menten. Tujuan manusia mah pan ku Allah diciptakeun teh pikeun ibadah. Ibadah teh pikeun ngahontal kabagjaan dunya jeung di akhirat. Jadi wa tasimu bihablillahi jami'an teh kudu nyekel kana hal-hal anu bisa nganepikeun kana tujuan bagja di dunya jeung di akhirat. Para sepuh miwasar sedayana wasumiyal imanu gitu di tafsir Al-Baghawi jeung iman dingaranan hablan sebagai tali li annahu sababu yatawassulu bihi jawalal khauf sabab keimanan teh seolah-olah tali anu nganepikeun kana tujuan naon tina keimanan nyaeta jawalal khauf bisa terhindarna tina kasieun. Jadi keimanan teh ieu teh bisa dianggap tali sabab keimanan teh bisa gitu nyinglarkeun jalma nu nyekel keimanan tina kasieun. Eta salah sawiosna. Tah Ibnu Mas'ud mah ngamaknaan kecap al-hablu tali teh Ibnu Mas'ud mah nyaeta al-jamaah. Jadi saur Ibnu Mas'ud nu disebut tali dina wa'tasimu bihablillah teh anjeun nyekel pageuh bihablillah kana tali Allah teh anjeun kudu nyekel pageuh cing kuat kana jamaah gitu. Nu mawi cocok lamun ditinggal oh ieu geuning kuncina kapungkur tokoh-tokoh persatuan nyantumkeun eta ayat dina logona kudu nyekel pageuh sabab numutkeun Ibnu Mas'ud mah al-hablu di dieu teh al-jamaah. Nu mawi jalma ningali tina ieu ayat aya nu ngahukuman yen berjamaah teh wajib sabab ieu perintah ti Allah wa antasimu bihablillahi jami'a. Para sepuh miwah tersieureun nya kitu deui dina kitab Al-Qurtubi ge sami diuningakeun al-hablu di dieu teh ai al-jamaah. Jadi upami kurang ditinggal tina tilu tadinya al-hablu teh ari Al-Baghawi mah naon we umum pokona hal-hal anu bisa nganepikeun kana tujuan gitu. Eta teh disebut al-hablu dina maksud di ayat. Ibnu Mas'ud mah al-hablu teh nyaeta jamaah. Sarta anu salajengna dina tafsir Al-Qurtubi Imam Al-Qurtubi ge nguningakeun al-hablu teh jamaah. Para sepuh miwah sarjana cohagna ieu ayat teh parentah ti Allah ka manusia kasakumna jalma anu ngaku iman supaya nyekel pageuh kana berjamaah. Kumaha maksud nyekel pageuh teh? Hartina nyekel pageuh teh ulah gitu. Ulah gampil lesot gitu nya. Iktisom teh ulah gampil lesot. Dan nyekel teh jalma teh kan rupa-rupa. Ain nyekel biasa, ain nyekel asal antel. Iktisom mah nyekel teh cing bener-bener kuat iktisom. Jadi karena jamaah teh cing benar-benar kuat orang nyekel teh. Para sepuh miwah sadayana tah ngeunaan ieu nyekel kuat sarta nganggo hal. Jadi dina ilmu bahasa mah hal jami'an
Nyekel pageuh teh ulah pamimpinna wungkul. Nyekel pageuh teh ulah beberapa orang wungkul. Tapi jami'an sadayana. Jadi dina berjamaah, urang sadayana kudu nyekel pageuh kana jamaah teh kedah sadayana ti puncak pimpinan dugi kenupang handapna kudu pageuh cing kuat. Para sepuh miwah sadayana ti dieu teh ngagambarkeun kumaha ari itisam nyekel pageuh teh hartina nu jadi utamana teh jamaah lain kauntungan pribadi. Da seueur kelompok-kelompok partai pokok namanya dina partai mah lamun anu ngadirikeun partai atawa tokoh partai lamun orientasi gitu pikiranna na kauntungan maka terjadi kutu loncat gacelok ka dieu gacelok ka ditu sapanjang manehna ningali oh ieu leuwih nguntungkeun gacelok gitu ieu leuwih nguntungkeun pinah deui gitu katingalapan ku urangnya di negara sejen gitu panai tokoh-tokoh teh siga Islam sakapeung tapi gacelok deui kumaha we tah gitu tah naon sababna sabab manehna mah mungkin jadi tujuan pokokna teh materi gitu tujuan pokokna teh materi mana we eta mah nu nguntungkeun para sepuh miwah sadayana dina hadis Muslim diuningakeun ieu pentingna berjamaah gitu nya lamun jalma gitu keluar tina berjamaah atau keluar tina jamaah ieu teh bahaya da dina Quran mah ge pan diteraskeun wa tasimu bihablillahi jami'a teras wala tafarraqu aranjeun ulah paburencai gitu kudu naonnya sarindeuk sareundeuk saigel gitu sabobot sapihanean sabilulungan tapi sanes masalah partai ya mah gitu da eta teh bahasa umum tah mah sanes kanggo partai keur dina berjamaah dina Islam ge eta teh sae sareundeuk saigel sabobot sapihanean moto di ieu mah kan sarasa satu rasa satu usaha terus satu naon suara gitu tah eta mah usahananya para sepuh miwah sarjana tah dina hadis Muslim Rasulullah katos nguningakeun kieu man kharaja minat taat sing saha jalma anu kaluar tina kataatan mari kan dina berjamaah teh jamaah mah berimaroh gitu aya imam aya parentah kudu ngagugu ka imam kudu nurut karena parentah eta ge sapanjang parentahna dina kataatan tadina hadis diuningakeun saur Rasulullah man kharaja ni taat sing sajalma punten sanes ani minat taat sing sajalma anu kaluar tina kataatan wa faraqul jamaata jeung manehna teh kaluar tina jamaah gitu famata mata metatan jahiliyatan terus manehna teh maot maka mautna teh seperti mautna jahiliyah gitu tandana urang teh ulah leupas tina berjamaah teh persepuh miwah sadayana sanes hukumna maut satu saat jahiliyah sanes mata gitu pamata manehna terus maut gitu mata maitatan jahiliyatan teh kawas mautna jahiliyah gitu ta para sepuh miwah sadayana ieu punten pentingna urang berjamaah Nuawi dina berjamaah teh urang sadayana kedah berpikirna teh mindset urang teh jadi apa yang bisa kita sumbangkan untuk jamaah bukan apa yang dapat
kita ambil dari jamaah gitu. Beda jeung partai jamaah mah. Jamaah organisasi Islam mah beda sama partai. Ada partai mah da umumna gitu rata-rata. Nah partai mah. Jadi apa yang didapat dari partai? Lamun kira-kira teu nguntungkeun mah mending nyieun partai anyar atawa ganti ke partai anu nguntungkeun. Tah dina berjamaah mah da tujuan pokokna ge lain urusan dunya gitu, tapi urusan akhirat. Maka urang geus yakin benerna hiji organisasi ieu anu ngusahakeun Quran Sunnah, maka urang pak tasimu bihablillah kudu nyekel pageuh kana tali Allah eta. Para sepuh miwah sarsidayana, hadis anu semacam tadi aya deui dina hadis Ahmad diuniakeun ieu hampir sami. Man naza'a yadan min taatin gitu, sing saha anu ngangkatkeun gitu. Naza'a teh naonnya mun digambarkeun mah mun dina cai mah ditarik ka luhur gitu. Naon disebutna ngangkat we nya. Sing saha jalma anu ngangkat leungeunna gitu. Min taatin tina kataatan, jadi ieu mah ilustrasina lamun teh mah kataatan teh hiji cai gitu. Manehna aya di ngangkat hartina mah maksudna mah manehanana berlepas diri tina kataatan gitu. Min taatilah tina kataatan ka Allah, fa innahu ya'ti yaumal qiyamah la hujjatallah. Maka manehna engke di poe kiamah teh jalma nu ninggalkeun berjamaah gitu nya. Manehna datang mayun ka Allah teh la hujjatallah. Manehna teh geus teu boga alasan naon ka Allah teh. Ieu teh ngagambarkeun kacida rugina jalma yang tidak mau berjamaah. Aduh gaya jalma yang tidak mau berjamaah. Campur tongkinya. Jadi gitunya berjamaah teh saena mah gitu. Posisinya di mana orang? Bade anggota mangga, bade simpatisan gitu. Berjamaah kan sepanjang orang gitu. Biasa turut jeung nurut ngan saena mah tinang tos berjamaah. Hartosna jadi anggota langkung sae margi kasauran Ali bin Abi Thalib ke pan gitu. Al-haqqu bila nidomin, al-haqqu teh hak nu bener gitu, nu bener bila nidomin bari teu puguh organisasina gitu nya. Nu bener teu berorganisasi yaglibuhul batilu ma'an nidom, bakal kaelehkeun gitu ku salah anu make organisasi gitu. Para sepuh miwah sarsidayana seperti kieu kanggo gambaran mah Islam teh yakin urang teh agama nu bener Islam teh. Non Islam misalkan Nasrani urang yakin salah. Ya, kedah yakin ulah semua agama benar salah. Urang selaku umat Islam yakin Islam leres. Yakinna sabaraha persen? 100%. Nasrani yakin cek umat Islam mah salah gitu. Kartos teu Pak. Cek umat Islam yakin salah gitu. Tah urang teh cing yakin teh cing kuat. Tapi sok sanajan Islam bener, cek urangnya bener. Terus Nasrani salah, lamun umat Islam gitu teu nganggo organisasi. Terus nu batil nganggo organisasi, maka yakin eleh teh nu bener tanpa organisasi. Tah seperti itu. Tah para sepuh miwah sarsidayana wangsul deui kana pokok. Hadituna sami maetatan jahiliyatan atosnya dina riwayat Ahmad sami sareng hadis Muslim tadi. Para sepuh miwah sarsidayana wala tafarraqu jeung aranjeun teh ulah tafarruq. Tafarruqu teh artina bercerai-berai atawa berkelompok-kelompok misah teu sauyunan gitu.
teu sabilulungan. Ta para sepuh miwah sasena numawi di zaman Rasul upami urang ningali kana sejarah Rasul teh kacida pisan kita sensitifna ngeunaan organisasi ada berjamaah. Sensitif Rasul mah. Contoh katingali sensitivitasna tina hiji hadis anu diriwayatkeun ku Bukhari Muslim muttafaqun alaih. Ieu teh nalika Rasulullah alaihi wasallam gitu ngutus. Hari teh Islam tos naonnya nanjeur. Ngutus ka Muad sareng Abu Musa al-Asy'ari. Muad jeung Abu Musa al-Asy'ari teh diutus pikeun gitu ka hiji tempat nu sejen, tempat mana Yaman, kitu nya negeri Yaman di Madinah ka Yaman tebih nya benten nagara ayeuna ge. Ngutus gitu pikeun mimpin Islam. Naon nu dipesenkeun ku Rasulullah SAW. Qala anjeunna sasawarana kieu yassiro. Nah yassiro da duaan panu diparentahna saha Muad sareng Abu Musa al-Asy'ari. Yassiro teh mun ceuk urang nama Muad Abu Musa aranjeun teh kudu boga sikap ngentengkeun batur gitu. Yassiro gitu. Amr kaduaan. Kudu boga karakter ngentengkeun batur gitu. Sami sigana jeung di negara urang. Jadi urusan-urusan teh dientengkeun pisan gitu nya sami sigana mah. Beda jeung negara sejen mah nu gampil dipersulit gitu. Sapanjang teu make duit. Negara batur teh mah. Dina Islam mah selaku pamimpin pikeun mimpin umat supaya berjamaah yassiro gitu. Anjeun duaan teh kudu berusaha entengkeun. Wala tu'asiro gitu. Jeung ulah nyieun hal anu matak hese batur gitu. Jadi yassiro wala tu'asiro. Asiro teh usro hartina ripu. Anjeun ulah ngariripu batur. Jadi kudu ngentengkeun batur ulah ngariripu batur dina Islam. Wa basyiro jeung anjeun teh kudu ngabubungah anjeun duaan teh gitu. Diutus ka Yaman teh kudu ngabubungah gitu. Wala tunaffiro anjeun teh ulah nyiptakeun kondisi batur sieun ku anjeun duaan gitu. Jadi kudu batur teh basiro teh dina ayana Mu'ad jeung Abu Musa teh di hiji tempat teh batur nu katempatan teh jadi bunga ku ayana dua jalma gitu. Kartos punten bapaknya Ibu. Wala tunafiro anjeun teh ulah jadi matak bang balu keur di ditu gitu. Jadi nu ditugaskeun ku Rasul teh di wejangan ku Rasulna kitu. Jadi yen sistem teh nu enteng gitu nya ulah dihese-hese. Jadi urusan teh saenteng-entengna ulah dihese-hese. Jeung anjeun teh kudu ngabungahkeun batur. Wala tunafiro anjeun teh ulah matak batur teh jadi segan sieun gitu. Sehingga matak nifar kaburnya. Eta teh hurufna teh sami. Jadi ulah ngakibatkeun batur teh jadi kalabur gitu teh. Dina berorganisasi itu tepat pisan. Wa tatawwa jeung anjeun teh
kudu bekerja sama matua. Silih bantu gitu. Kudu silih naunya dukung gitu. Wala tahtalifa jeung aranjeun ulah pacogregan, ulah ikhtilaf, ulah pabentar paham. Ari beda paham mah saresna da wajar. Da manusia teh ku Allah dibekalan otak. Beda paham wajar. Ngan ulah tahtalifa di dieu mah beda paham nepikeun ka eta anjeun duaan teh gitu. Jadi beda tujuan. Sehingga terpecah gitu. Tak para sepuh miwah sarsilena ieu dina hadis riwayat Bukhari Muslimnya. Tak para sepuh miwah sarsilena sensitifna Rasul ya. Dina hiji kondisi ieu numutkeun Jabir, sahabat Jabir gitu. Nalika Rasulullah sumping dina kumpulan para sahabat kauninga ku Jabir, Rasul teh ningal galagat nu rada aneh gitu. Kumaha ieu tina dawuh Rasul kieu mali arokum izin. Mun ceuk bahasa urang mah kunaon ieu teh gitu, kunaon ieu teh gitu. Arokum kuring, kula jeung kuring jadi kuling. Kura ya. Kuring gitu ya. Kuring ningali izin aranjeun teh buat kelompok-kelompok. Ongko bareng tapi itu ngagunuk di dieu gitu. Ieu ngagunuk itu jeung ieu teh siga teu ngahiji gitu. Jadi Rasul teh langsung negor gitu. Mali arokum izin gitu. Kunaon ieu teh? Aranjeun teh ngahiji umat Islam, tapi siga beda kelompok itu mah di ditu ieu khusus beda di dia gitu. Ka sensitif Rasul. Ku Rasul dicegah gitu kondisi gitu ge. Dina hadis teh dicarioskeun pasea eta teh. Ngan dina sajamaah teh katingali ieu mentingkeun kelompokna, ieu mentingkeun kelompokna gitu. Tah para sepuh miwah sarsedayana dina eta hadis dunyakeun yakni nu mutafarriqin izin eta teh yakni mutafarriqin tegas nama mutafarriqin teh tirok artina grup-grupan gitulah grup-grupan jadi kedahna teh solid sadayana gitu dina berjamaah teh. Dasanes Islam unggul da partai ge kedahna mah kitu nya partai ge kudu solid tuh puncak pimpinan nepikeun ka handap teh gitu. Ngan dina partai mah yakin sim kuring mah hese nyiptakeun soliditas seperti gitu. Nah, da tujuanana beda. Lamun organisasi Islam mah berjamaah dina Islam mah tujuanana lillahi karena Allah gitu. Tujuanana karena Allah. Para sepuh miwah sarsiayana mun tujuanana lain karena Allah maka ieu bakal ruksak. Tah dina hadis Bukhari Muslim keneh aya diuningakeun kieu. Fa wallahi demi Allah saw Rasul mal faqru ahsya alaikum. Mal faqru ahsya alaikum. Al faqru teh isim fa'ilna teh fakir. Nah, fakir mah apalnya. Ari al faqru teh kamiskinan begitu atau kapakiran. Mal faqru ahsya mun ceuk bahasa urang mah asa teh kula teh henteu hariwang henteu sieun
ku terjadina kafakiran di umat Islam. Jadi mun umat Islam sangsara gitu. Mun umat Islam dina ekonomi lemah gitu nya. Eta teh ma'asya. Kula teu hariwang ti saur Rasul teh. Teu hariwang cenah. Lamun lemah dina ekonomi umat Islam, jalma-jalma nu iman lemah ekonomi, teu hariwang. Dina berjamaah gitu hariwang gitu. Lamun ekonomi lemah gitu. Walakinni asya, tapi kula mah hariwang teh gitu, asa teh hariwang antab suto lamun geus sumebar ad-dunya alaikum, lamun dunya geus nyebar dina diri-diri aranjeun. Maksudna kieu, kula mah teu hariwang ku kapakiran mah, justru nu hariwang mah lamun dunya gitu geus nyebar teh geus katingali jadi udagan umat Islam gitu. Jadi lamun kadunyaan geus jadi udagan umat Islam, justru nu hariwang mah. Para sepuh miwah sarsidayana ari dunya naon, da urang teh hirup di dunya apaan? Tah dunya di dieu mah rupa-rupa, tiasa harta, keuntungan, tiasa pangkat, jabatan, seueur-seueur deui. Nu mawi alhamdulillah di urang mah gitunya, di urang mah jamaah di urang katingalina tokoh-tokoh di jamaah teh sauyunan, silih dukung. Alhamdulillah. Aya di jamaah sejen mah simkuring ningal gitu. Tokoh aya 2 tokoh teh lain silih dukung gitu. Lain silih dukung. Malah nu hiji muncul sieun gitu. Sieun eleh pangaruh gitu. Aya teh nu kitu. Ieu ruksak eta mah. Jadi niatna geus lain karena Allah. Mun eleh pangaruh engke bakal susah keur eusi pangarih gitu. Eleh pangaruh mangke mangaruhan karena pangarih. Naon pangarih? Barudak mah apaleun nya pangarih. Da ayeuna mah sangu teh tos teu dikarih. Kapungkur mah nyangu teh dikarih nya. Ayeuna mah tos ku Magicom. Jadi babasan eta teh mungkin pami diungkapkeun teh tos teu apaleun. Pangaruh kena ngaruhan karena eusi pangarih gitu. Tah para sepuh miwah sarjana tadina organisasi kayak gitu. Silih siku, silih dupak, lamun orientasina dina organisasi teh tos kana kadunyaan. Para sepuh miwah sarjana organisasi naon wae gitu. Lamun niatna sanes lillahi karena Allah, maka bakal terjadi seperti itu. Hartina tah teu i'tisam bihablillah, henteu cekal delegana tali Allah teh. Lamun geus orientasina kana kadunyaan. Para sepuh miwah sarjana nya kitu deui gitu. Orientasina termasuk kadunyaan, pangkat, posisi jabatan jeung sajabana gitu. Tah ieu menten anu dina hadis riwayat Bukhari Muslim diuningakeun ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi ku ulama sa Rasul teh teu sieun pakirna umat Islam teu sieun. Karuat umat Islam mah mun dibere pakir mah. Tapi lamun dibere aya weh pidunyaeun gitu, kadunyaan, harta, keuntungan jeung sajabana tah eta anu paur mah kula mah gitu saur Rasul ieu teh. Tangtos berlaku tiba heula dugikan ka engke. Sabab jalma seueur anu kagoda ku kadunyaan. Para sepuh miwah sarjana lajeng dina hadis At-Tirmidzi aya nu At-Tirmidzi aya
Tarmidi Turmudi Tarmidi urang Cibiuknya punten. Tirmidi aya nu Turmudi nya nu macana. Tapi seueur nama Tirmidi nya sad aya nu Turmudi ge. Aduh katah urang Arab nyebatan naon. Da nyeratna kitu gitu ngan teu dibarisan. Tadi hadis At-Tirmidzi diuniakeun ieu sahur Rasulullah SAW, alaikum bil jamaah. Lamun dina bahasa Arab jol alaikum hartosna wajib. Jadi alaikum bil jamaah. Wajib aranjeun nyekel atawa ancerum aktif dina jamaah. Sekali di alaikum bil jamaah. Wajib anjeun aktif dina jamaah. Wa iyyakum wal furqah. Lamun dikawitan iyakum, ieu mah perhatian anu kacida kerasna. Iyakum wal furqata. Hati-hati anjeun kana furqah. Furqah teh nyaeta bercerai-berai gitu. Iyakum wal furqah. Jadi Rasul teh dina hadis At-Tirmidzi tadi wajib anjeun berjamaah. Nah, jeung hati-hati pisan terjadi furqah. Sabab penyakit tina berjamaah teh furqah gitu. Kantos bapak teh. Jadi anjeun teh wajib berjamaah ngan penyakit tina berjamaah teh terjadina furqah gitu. Lamun jalma babarengan penyakitna teh pasea gitu. Mun jalma babarengan penyakitna pasea, da mun saurang mah moal pasea. Pasea jeung saha saurang? Duaan, kakara eta duaan mah sok aya getreng gitu. Sakapeung mah hal nu teu pira jadi masalah. Tiluan potensi beuki rea masalah teh. Breg komo Ustad Amin teh mimpin sakecamatan. Ieu teh seueur permasalahan teu pasti sakecamatan mah gitu. Nah, tapi ieu teh ku Rasul teh di omat-omatkeun. Sabada alaikum bil jamaah teras wa iyyakum wal furqata. Jeung anjeun kudu hati-hati pisan terjadi furqah. Furqah teh paburencai. Tinang tos upami ti Rasul gitu aya naonnya ngaran teh warning betulnya peringatan ulah terjadi perpecahan hartina urang sadayana kedah masing-masing ngusahakeun gitu kumaha supaya terjadina jamaah teh teu terjadi perpecahan. Para sepuh miwah sarsidena tinang tos utamakeun mah niat gitu. Kedah di pertegas niatna upami niat lillahi karena Allah ieu teh insyaallah bakal nguatkeun kana jamaah. Dina eta hadis lajeng Rasul nguniakeun fa inna syaitona ma'al wahidi. Sabab saestuna setan teh bareng jeung nu saurang. Gitu. Wa huwa minal isnaini punten. Wa huwa minal isnaini jeung manehna teh nu saurang teh tinu duaan abad beuki jauh gitu. Jadi maksudna mah kieu lamun terjadi furqah perpecahan tah nu eta firqah teh atau furqah teh bakal jauh tina grup nu pokokna gitu digambarkeun hiji tina dua mangka nu hiji teh bakal beuki jauh gitu tah ieu bahayana terjadina furqah nya. Para sepuh miwah sarsidena salajengna dina hadis Muslim diuniakeun masalul mukmini misil jalma nu iman mah
pitawaddihim dina naonnya tawadihim teh silih bantuna watarohumihim jeung silih pikadedeuna teh wa ta'atupihim jeung ta'atupi silih rojongna benten masalul jasad teh seperti jasad. Idaftaka gitu. Lamun ngarandapan minhu tina eta jiwa teh gitu. Udun kanyeri gitu. Tada'allahu sairul jasadi bil huma wasahari. Maka lamun terjadi kanyeri eta sairul jasad teh semua gitu. Sairul teh sadayana jasad teh gitu bakal ngarasakeun nyeri tadi gitu bil huma wasahari ku panas tiris muncul urang mah. Para sepuh miwah saksena janten dina jamaah Islamiyah mah gitunya idealna antara muslim jeung muslim nu sajamaah teh ieu teh kal jasadil wahid dina hadis sanes mah seperti jasad anu hiji digambarkeun ku Rasul teh di mana idastaka gitu lamun ngarasa gitu minhu adun kanyeri kieu we karaos dak urang sadayana misalkeun urang gaduh kanyeri naon kanyeri misalkeun kanyeri teh biasa nyeri waos gitu nyeri waos jeletut hari nyeri waos nu nyerina di mana di dieu kan nyerina mah tapi nu ngarasakeunana sadayana nyeri waos rek kulem hese nah dan nu nyeri mah waos gitu tah henteu kitu kan ngiri ngarasakeun waos nu nyeri auhan ari nu auhan naon organ nu dianggo auhan letah kan letah napas auhan ciramai ciramai kantos nyeri waos kantos ciramai gitu soca padahal teu nyeri socana mah tapi ciramai gitu naon deui cing mastaka jejeleun udan gitu-gitunya terus so sim kuring mah yakin pemain sepak bola nu hebat sekalipun saha anu hebat Ronaldo misalkeun atau napi Messi bisa soteh gitu ngegocek bola dukeun ka nendang tendangan pisang duka naon duka pisang muli duka pisang tanduk tendangan pisang segala macam keur normal mun keur nyeri huntu mah Messi moal bisa eta teh yakin Messi ge moal bisaeun kayak gitu tah para sepuh miwah sasedayana dihanapkeun lambang tah aya ieu hanapna ditulis naon saratanna teh diangosna teh yadullahi ma'al jamaah ieu mah sanes Quran nu handap nu luhur mah Quran surah Ali Imran 103 nu handap mah hadis riwayat Imam At-Tirmidzi eta teh yadullahi yadun teh panangan yadullahi panangan Allah ma'al jamaah marengan jamaah tah lamun urang ngahartoskeun kitu pandangan Allah wah ieu teh saurna musyrik jadi nyaruakeun Allah jeung makhluk gitu ulah dibayangkeun Allah pandangan kaos urang moal mungkin gitu nya tah
Suku Korsi ge beda jeung sampean nu ngadamel korsi. Leres teu? Kan Korsi aya sukuan, sabriji sukuna? Opat misalkan. Ari nu ngadamel korsi sukuna siga suku Korsi, henteu. Beda makhluk tos beda. Sarua makhluk hirup ge suku hayam jeung suku gajah sami henteu. Sarua makhluk ge geus benten gitu. Allah mah haram kurang dibayangkeun. Gitu. Yadullah numawi ditarjamah yadullah teh di dieu teh nyaeta kakuatan Allah ma'al jamaah marengan jamaah nyambung sama tadi gitu. Al batil al haqu bilani domin yaglibuhul batilu ma'anidom gitu. Jadi lamun berjamaah mah Allah bakal maparin kekuatan Allah teh marengan jamaah. Zaman Rasul perang umat Islam jeung urang kafir seueurna mah seueur urang kafir, tapi eleh urang kafir ke umat Islam. Nah, sabab berjamaah umat Islamna gitu. Nah, alhamdulillah nu icalan obat ge geuning akhirna mah mun kompak mah Ustaz amin sareng perangkat desa sagala rupi kitu nya. Alhamdulillah ditutup. Simkuring ngalangkung teh kadinya aya opatan basa dinten naonnya kadinya nuhun we sigana teh rek meser sugan dibuka. Alhamdulillah henteu ya duka tah Pak RW duka ngalih atau liren. Mudah-mudahan lirennya. Kalau liren gitu. Tah para sepuh miwah sarsidayana rupina cekaplah sakitu anu kapihatur simkuring ngadugikeun ieu hal bentennya dawuh Allah kahiji surah Ali Imran ayat 103 anu eusina teh parentah ka urang sadayana supados urang teh berpegang teguh gitu, nyekal deleg karena tali Allah. Ternyata tali Allah teh dina sababaraha tafsir mah nyata keimanan biasa disebut tali Allah. Ibnu Mas'ud mah tali Allah teh nyata al jamaah cenah. Nu katiluna numutkeun tafsir Al-Qurtubi ge tali Allah teh al jamaah. Urang teh kada ihtisam nyekel pageuh sakuat tanaga urang gitu karena tali Allah sangkan urang sadayana dugi karena tujuan urang. Wala tafaroku jeung ulah paburencai. Artina urang kedah berusaha sangkan potensi-potensi anu ngakibatkeun terjadina perpecahan ku urang dihindari. Sakitu rupina kapiatur, mudah-mudahan aya manfaatna. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.